Memekeun cai sieun sorangan liar ka leuweung. Sieun soalnya si Bagong yang mana? Kemari ke babaturan disuruduk cenah. Mang keur naon? Iya, aing keur ngarang ya. Pada kitu mah mending antar urang ka gunung ngomekeun cai. Urang sieun sorangan we. Caina kunaon? Saat. Saat. Heeh. Ka mana ka gunung lain? Heeh, urang ngomekeun sorangan sieun. Kamari ge babaturan cenah ngadenge disuruduk Bagong. Oh, si aing pernah ngadengean tadi. Makana ayo urang minta anter. Ayo atuh lah. Ayo. Ayo. Tah, di jalurna yeuh. Ieu caina mah ieu. Coba tempuhan heula. Coba kurang tambah. Gede ieu caina mah. Tapi saat ieu cai ieu. Tapi caina saat ieu. Oh, kunaon ieu cai? Palaur ieu mah di jalan cigana aya naon ieu? Urang ke belah ditu ieu. Coba aya teh yuk. Tempuhan heula urang. Cigana ieu anu megatkeun ieu di jalan. Cigana soalna paregat ieu salah. Itu saha itu? Saha itu? Wah, eta nu sok megatkeun salah. Wah, eta sigana. Hayu urang gebugan we lah. Ayo lah. Ah, sia. Cai aing pegang. Ih. Allahu Akbar. Anjing. Nyeri anjing. Aduh. Aduh, lesang amat ya jalan. Kemana tadi? Aduh. Tah, eta. Ah, sia lebok sia. Lebok sia geus ragag ka dinya. Jungkel sia. Tolongan main mamang ulah dikitukeun nih. Mangana sia megat-megatkeun cai aing. Ampura mang eta mang aduh. Tadi atuh sia naik. Tolongan naik atuh mang atuh urang ragag mang tolongan. Mangkana si cai aing ulah dipegat-pegat. Ah, sia sih bener, Pak. Lesang mang. Aduh. Ah, sia mah. Ayo. Aduh. Aing narik, ayo. Sia. Tolongan mang. Lah, aing laladok we. Lah, gara-gara sia aing laladok we. Heueuh nya sia. Kunaon tadi megat-megatkeun cai aing? Lah, bodo amat. Lain cai aing ieu. Aing rek mandi ge meni saat 2 poe teu mandi. Ah, yang penting mah lain cai aing ya. Pan aing teu mandi carekanan kumaha aing. Di bes ya di sawah. Naon aing bebek mandi di sawah. Tong teuing bodo amat yang penting melek lah aing. Geus ya, geus ya, mending aing ka kebon euy lah. Ayo ka kebon sa. Kebon aing lah. Naon tah? Aing boga cabe di ditu. Hayu. Hayu lah. Ayo lah. Pada ribut bae urang. Ayo lah. Mending ka kebon. Ayo ka dieu lah. Ampura oh. Oh, sia aing nyaho sia kesel ini mah nya. Heeh. Sia mah lamun kesel langsung megat-megatkeun cai aing pan. Sanggup ngomekeun. Ah, teuing. Yang penting mah ulah cai aing bae ku ya. Tah, ieu tah cabe aing tah loba tah. Sia. Oh. Sia ngalanu ieu kamera ka ditu heula nya. Heeh tuh. Alaan tah nu beureum nya. Nya, heeh. Masak bae nu diala, kamera ka ditu heula. Aing ka dieu heula. Tah, ieu beureum. Coba aku ngasaan heula nya. Amis bau mah. Anjing, lada anjing. Ah. Lada anjing. Bang, lada ieu urang ngedar naon ieu? Lada. Lada mang. Kunaon sia? Ieu urang ngedar ieu. Atuh barina cabe di dahar. Orang sama amis mang ieu mang. Karena cabe mah moal nu amis atuh. Oh, iya orang cabe mang oh. Cabe sia. Lada sia ta. Lada mang aduh. Ah, lebok sia ta. Heeh, katulah sia eta sok megat-megatkeun cai aing. Aing inum mang ih. Aing inum. Oh. Ewalah sia meuli di jalan. Ayo tuh. Ayo baliklah mending ka imah lah. Ayo tuh tolongan mah. Minum. Ayo. Barina sok ngadar cabe geus nyaho cabe mah lada. Oh, teu nyaho mang urang biasa ge. Teu ngadar kitu urang soalna orang biasa mang.